seni Sunda iraha bakal mengekar. Iraha sama moal makan satungtung kurang elmuna. Adat urang dina olah seni Sunda. Silih tempat lahirnya modasana. Numoyuk disambat. Numuji dihormat. Anu ngijik dilelewe. Anu haa dibisoba. Masya Allah. Ayo ah. Terus tekiat pokoknya mah. Stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng. Oke. Warisan karuhun digarap jengcunun. Maleteka wanda anyar dipaluruh jeng diwangun. Kaulah ayo narik ini dahi pikun neruskan alakon nyumpunan ikrar urang teh kajang uhum. Baik. Sarajan Andika mah sasat kandeg di tengah jalan lantaran kaburu kapegat ajal. Tapi pai aya nu bakal neruskeun hancami nangka wawakil Andika nu baris ngabarengan ka kaula. Hek pai Andika sinjong-jong reureuh minangka wawakil diri kaula. Kaula geus tancepkeun katus bare jeung samoja pikeun iuh-iuh Andika tina gebretna hujan sarta moradetna panon poe. Pai Memang Pai Andika mages sirna tina sagala rurubat dunia nu teu saeutik matak nimbulkeun dosa jeung doraka. Hek Pai, hek kukula didoakeun Andika sing pinanggih jeung jalan nu ngabulungbung anu caang padang dipapaesan ku patamanan surga pikeun ngahadep ka Gusti nu Maha Agung. Oh Pai, Pai wayahna Pai jasad Andika teh bisa dibawa ka kandang wesi. Tenanaon Pai, tenanaon di dieu oge sarua di bumi Allah Pai. Pai kaula rek miang deui Pai pileuleuh ya Pai. Mitra kaum dangu bari ngabarengan gerentesna nu dipiri kujuhna Cimata. Wur-wur pamurtala ngawuran ku kekembangan ngabalaan muncugugna taneuh kuburan Pahir Pai alias si bongkok nu masih keneh beureum. Geus kitu kakarak pamurtala cengkat ngareret kanu keur cindekul gigireun nu taya lian iwal ti jaja nu ayeuna rek maturan pamurtala ngalalana seja ngebrehkeun tekadna mulang tarima ka Pahir Pai nu geus nyalametkeun nyawana dina pagawean jalma Jail Duroi. Manehna geus gilig rek nuturkeun pamurtala jaja teh minangka ngawakilan Pahir Pai ongkoh dipenta deui ku pamurtala ka panuria. Yen jaja rek dijieun muridna hal ieu ku panuria diidinan lantaran budakna oge daekeun. Tah dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Mitra kaum dangu urang teraskeun mitra bari ngarasa berat naker pamurtala ngalengkahkeun sukuna ninggalkeun pajaratan nurentul pinuh ku tetengger. Ngaret heula ka panuria nu keur ngajeng jenang tung bareng jeung nu loba pangeus lembur nu ngadon rek jajap. Jaja nya kitu keneh nu harita ngiclik tukang eunana ngareret sarta neuteup heula ka Nyi Edah nu keur nangtung gigireun nu sejen minangka pamitan nu ngadua kalian. Kalawan teu ngaluarkeun ucap sakecap koloyong bae pamurtala bari diiringkeun ku jaja mapay jalan jajahan nu ngabulungbung
diantar ku panetik urang lembur nutek kurang-kurang pada tingaling serik cerinak dak kuci mata mitra demi pamurtala ku panuria katut batur-batur salemburna geus dianggap hiji jalma anu teu kira-kira gede jasana nu geus nulungan panuria katut anakna nyait tina bahaya maot nurek dilakukeun ku bah jagur katut surya anu dina prungna teh nepi ka ngorbankeun baturna anu ayeuna geus jadi pangeusi kuburan di leburna. Mitra kaum dangu gancang na carita dua poe katilu na pamurtala jeng jaja geus ngurunyung deui kalawan teu hasil nu disungsi teka panggih ngan saukur manggihan tapakna ulah boro-boro jeng wijana bah jagur katut surya oge teka tempo irung-irung na aca kukitu teamah puguh jalma nu geus rumasa kana dosana. Dina balikna teh terus kaimahna tapi terus mangpret ka jauhna da geus boga pikiran yen bakal aya anu nyusul. Ditanyakeun ka nu deukeut luput aya nu nyahoeun atuh dina maluruh perkara surya tetela lain wijana lantaran ceuk urang lembur mah surya teh bener anak pribadina bah jagur nu keur leutikna dipihapekeun ka barayana lantaran maot indungna ieu teh karangan bah jagur sorangan nu diterangkeun ka batur salemburna sanajan kabeh-kabeh nu ngadenge mah pada nyangsrikeun kana kabeneranana tapi dina mereka terangan ka pamurtala ayeuna nya teu batan ti kitu pok-pokanana urang lembur teh tapi pamurtala mitra can wakapegat harepan manehna teburung-burung teburu-buru mulang punten manehna teburu-buru mulang tapi ngararep deui di panuria anu saterusna mah meh saban poe pulang anting ngalang-langan ka imah bah jagur tapi tetep nu diintip-intip teu kapanggih nu dipapai teu kapendak raratanana nu antukna pamurtala nyieun keputusan rek terus mulang ka miramare pikeun bebeja kagumilar yen wijana teh lapur teu kapanggih mitra kaum dangu peuting pisukeunana rek indit bulan keur meujeuhna ngemprai harita teh ninggang tanggal 18an pamurtala geus ngalemet kaburuan di baturan ku panuria maksudna mah pamitan nu panungtungan meureun jaja ngenceling ka imahna pasamsi pada-pada rek pamitan lantaran manehna oge rek terus milu ka pamurtala pikeun ngaguru ngalap elmu kandang wesi eukeur mah geus lila manehna hayang nambahan elmu na teh lantaran ngarasa kaancam jiwana katurug katutuh aya pangajak ti pamurtala anu hayang namplokeun sagala elmuna ka jaja minangka gaganti muridna anu geus eueuh sarta engkena kumanehna rek diperih pati turta gawe pikeun neangan wijana oge mun bisa mah supaya numpes bah jagur ulah nepi ka terus ngagalak sak ngumbar talajak nu matak ngarugikeun balarea pikeun panuria mah kacida bungahna memang kacida perluna boga pangarti teh komo deui ieu pibahayaeun teh sasat nampeu teu jauh tina bibir panon jeung padumukanana bah jagur teh ukur kahalangan ku salembur anu sawaktu-waktu bisa datang deui pikeun kahanca maksudna nu kungsi gagal ayeuna manehna teu embol-embol lantaran aya keneh pamurtala engke mah sahanu nyaho ngurunyung deui leuheung lamun terang-terangan sanajan geus rumasa ka titih pangarti kaungkulan pangabisa tangtu bisa ngalawan heula satekah polah ulah siga kamari
Lamun taya anu andon suka bebelak mah geus hanteu. Manehna katut anakna teh meureun ngan karingaran. Mitra kaum dangu datang na ka imah Pa Samsi nurek ngabagiakeun geus manco cindekul dina bangku. Gigireun imah nyedah geus surti yen jungjungan peuting rek datang. Junjunanana teh rek datang. Bungu geus aya ibar ti beurangna keneh lain dibawa ku kukupu nu mawa beja atawa hiliwirna angin lirih mawa rewos. Tapi geus ngadenge gerentesna buah hate. Rek amprok jonghok minangka rek sosonoan. Sepunyere pegat simpai cek paribasana numangkena bakal patepung deui. Bari mawa hate nu moal aya laasna. Teu bisa digambarkeun ku carita. Direka-reka ku basa kumaha anu keur sosonoan. Kumaha itu ieu ngarasa beratna rek papisahan anu tangtuna ngaguratkeun rasa kanalangsaan anu pohara. Lantaran boh nyedah, boh jaja. Buguh duanana oge keur meujeuhna mangkak beger anu munggaran masing-masing masih keneh baleg tampel. Gancangna carita isukna ngabarengan meletekna panon poe pamurtala katut jaja geus kalaluar ti lembur diringkeun ku nu jajap mileuleuyankeun nu rek miang nepi ka tungtung lembur nu jarajap teh ngarandeg ukur semet dinya anu saterusna jajap teh ukur ku paneuteup. Dibarengan ku gupai na leungeun ting arulang mileuleuyankeun. Komo nyedah mah. Bari dipiring ku marabayna cimata anu teu eureun-eureun masehan dua pipina. Teu kalis kuasakna janji pasini pasang subaya. Nu sacanggreun pageuh sagolek pangkek moal lila udar deui. Ari geus nepi ka mangsana jungjungan miang mah teu burung ngalakatay. Leng hoyna panutan madak nungtun ting saresetna hate. Kelar waas jeung kagagas rasaan teh bet asa ditinggalkeun maot bae. Ku itu nah eta cinta pertama. Urang teraskeun. Cageul. Nepi ka nu indit lesna teu katempo deui diteureuy ku tikungan jalan mitra. Nu jajap kakarak bu ngeburudul masing-masing ngagarap pagaweanana. Heeh. Nu jajap teh kakarak buru-buru masing-masing ngagarap pagaweanana. Kuntang. Panuria nya kitu keneh dina balik kena bari nuyun nyedah nu terus nginghak umbar cimata. Pa Samsi katut bojona ngegandeng gigireunana bari taya nu lemek taya nu nyarek dalah nu sejena oge jempling taya nu mun taya nu ngomong sakemet-kemet aja. Dalam butanana kumalayang nganteurkeun anu keur miang sanajan pamurtala teh sasatna kakarak panggih tapi kenangan anak mah tetap kumalangkang dina bibir mata. Sumeleket dina hate bulat belit kana ati sanubari. Komo pikeun panuria mah nu langsung dari mak budina pamurutala. Sanajan nepi karup ku padung rap ku lemah diurugan taneuh beureum. Kawasna teh moal poho-poho. Datang ka imah karasa lembur teh asa ti iseun mitra. Ku kitu teh mah kabeh pangeusi lembur taya nu ngarasa teu nineung lantaran jeung pamurtala teh tacantang tu bakal bisa tepung deui. Teuing iraha boa iraha minangka paninggalan nu moal leungit teh nyaeta kuburan si Bongkok alias Payeurpai mitra. Nu pikeun pangeusi lembur mah teu beda we ti hiji tugu pangeling-eling nu kudu dipiara di hade-hade. Mitra kaum dangu gancang na carita kudatang na deui pamurtala ka Miramareu. Ayeuna urang kocapkeun di Miramareu mitra. Pikeun gumilar mah lain deui matak sedih anu pohara. Keun ku perkara teu kapanggih wijana mah teu nanaon.
Mun ayana geus dianggap lapur teh mah sasat geus lipur puguh geus aya welas tauna. Ngan eta ari ras ku pangirpai. Ku teu dinyana teu disangka tadina mah maksud teh rek nembongkeun kabela ka manehanana. Akhir-akhir bet dirina sorangan nu ngalaman jadi korban nepi ka henteuna pisan. Mikirkeun kana kabelaanana pamurtala katut pangirpai antukna gumilar jadi rusras mulangkeun ingetanana ka mangsa-mangsa katukang. Waktu baheula mimiti tepungna kapan sasat make jalan diributan. Nu meh manehna kalebah pati meh-mehan bae manehna teh kalebah pati tapi akhirna kapanan teu burung jadi baraya. Anu dina nembongkeun kabelaanana teh dalang kumapalang. Dalah jeung pamaji oge mimitina mah sakitunya truna kungsi ngalakon rebut hirup begalan pati. Tapi ayeuna lain bae geus jadi guruna tapi geus dianggap kolotna pribadi. Jadi pamuntangan dina sakalina manggih kararapet. Komo sanggeus daya aki sidik mah nya ka pamaji pisan manehna geusan nguntang ngumahakeun. Waktu rek papisah deui jeung pamurtala lantaran deuk mulang ka kandang wesi bari mawa jaja, geus teu bisa ditahan-tahan deui ka sedih sarta kana langsaan teh. Tembus kaluar nu diebrehkeun ku marebayna cipanon masihan dua pipina. Gumilar sumegruk nyuuh kana lahunan pamurtala geus poho di kakolotan sarta kalalakian. Pang-pangna mah kasuat kaseuit. Rusras kaki sidi sasat nu jadi cukang lantaran pangna manehna ruk raket dalit jeung pamurtala teh apa nu ngantengkeun tali mimitrian teh tali mimitraan teh sarta babarayaan nyaki murs aki sidik pisan mitra aki sidik pisan nepi ka ayeuna moal aya pegatna nya eta kitu we jang uhum. Bili ayah nanaon mah wartosan bae ka kandang wesinya perkawis anu parantos-parantos batos tong teuing janten emutan sadayana nutumi batos janten kersana Gusti nu Maha Kawasa. Pamurtala oge nyaritana bari teu kendat gara-gara genci mata rek kalengkahkeun sugut teh ka cida beratna lantaran hate sumoreang wegah rek ninggalkeun. Gumilar teu nyarita naon-naon berat rek ngucapkeunana lantaran dina ti corona asa aya nu ngagendok ngahalangan. Waktu pamurtala geus ngalengkahkeun sukuna manehna ngan ukur bisa marengan ku teteupna nu rabisak pinuh cimata. Pitra kaum dangu nu salawasna setia manco dongeng manganggang. Nyalelekna poe teu karasa mitra. Diitung-itung geus leuwih ti sabulan gumilar ayana di panganjangan. Waktu nu sakitu lila na teh henteu ngan wukul ulu kotak di bedengna Arman tapi teu cicing teu sirikna unggal poe buar biur ngelayang manggihan pada mitra baheula kaditu kadieu henteu nyorangan dibarengan ku pamajid nu salilana gumilar nyemah di bedengna Arman. Pamajid oge terus bae milu ngotok ngowo di dinya. Ongkoh pamajid teh ayeuna mah geus jadi guruna Arman. Ieu sababna pangna Arman bisa cekel gawe jadi mandor besar eta teh minangka pamulang tarima ti Tuan Kawasa lantaran Arman baheula geus bisa numpes kariwuhan di kontrakna. Hasil guguruna ti pamajid teh teu mubah geus hasil bisa digunakeun numpas jalma-jalma jarahat nu ngadon ngariweuhkeun di daerah kontrak Miramari. Anu keur waktu tadi mah Arman teh teu mantra-mantra acan mitra. Anu keur waktu tadi mah Arman teh teu mantra-mantra acan bakal cekel gawe di kontrakan. Datang nang kamira mareu ti cekelet teh ngan sakadar nganjang ka paraksa amprok jeung pamajid. Tina asal nang ngadongeng ngebrehkeun ka sono jadi kataji hayang guguru ngasakeun pangartina. Anu antukna ngalakonan diributan jeung jalma-jalma nu teu taranggung jawab malah nepi ka bisa dibasmina pisan. Nya akhirna mah manehna ditawaran gawe ku Tuan Kawasa kana mandor besar pisan. Geus kitu mah manehna jeung nyiningsih jadi tetep renggenek bumetah di Miramareu kalawan aya dina kasugemaan.
mitra kaum dangu. Waktu kedatangan Yarum nu setengah pundung ti Garut, hatena mah Arman teh geus merenyeng wae hayang nyusulan Gumilar. Sinabu metah di imah dikontrakan babarengan jeung manehna. Sinabu metah imah dikontrakan babarengan jeung manehna. Perkara gawe mah moal matak susah, tangtu kumanehna bakal dijejeuhkeun. Ngan kahayang kituna teh dihula ku Nyarum lantaran geus katoong Gumilar moal daekeun. Komo ayeuna sasat keur karusut alatan ku leungitna budak. Nyingkahna Nyarum oge saanya namah ngan pikeun ngajauhan nafsu amarahna. Ditagenan mah mantak bae ngadatangkeun seuneuhurung cai caah nu kapapanjangan. Dari batin-batin namah manehna teh kacida beurat na ninggalkeun nu jadi salaki teh. Ayeuna Gumilar ngurunyung pisan datang. Atuh boh Arman, boh Nyiningsih. Tekira-kira dagdag degdegna mitra dina ngebrehkeun ka sonona teh. Itu ieu oge tewudu bari ngumbar cimata pang-pang namah Arman. Umakuna ka Gumilar geus teu asa kadulur nurut, tapi asa kalanceukna pribadi dalah mun seuk dibanding-banding jeung Nyi Arum lanceuk sabraina, rarasaan teh asa berat keneh ka Gumilar. Anu matak, anu mawi ulu botak ketigang awi cagur. Anu matak mitra, ku ayana Gumilar di imah na mun disapertikeun ka budak mah Gumilar teh teu kira-kira dia diogo na mitra. Mun budak mah kitunya. Sagala dianter, sagala dipupujuhkeun. Dina udar ider oge lamun teu kacangcang ku pagawean mah Arman teh hayang terus bae ngikintil marengan ka ditu ka dieu. Ngan alusna aya pamajid nu ngabarengan nu umakuna ka Gumilar geus saperti ka anakna pribadi. Waktu ngadatangan guhana si Colat we, pamajid kabawakeun ngaruk saheula lila nungguan Gumilar nu ajeng jeung bari ngecelakeun cimata nyang hareupan tulang taleng si Colat. Kawasna geus lila paehna teh lantaran gering atawa geus lila teuing umurna, mitra si Colat geus paeh cenata. Sanajan bener si Colat teh sifatna sato hewan, puguh geus jadi mitra dalitna nu teu kurang-kurang bebelana. Dina ayeuna teu kasampak sarta ukur ninggalkeun tulang talengna nu pabalatak. Pikeun Gumilar mah lain deui nimbulkeun ngarakaca kana hate kalawan ngecelakeun cimata nu terus masihan beungeutna. Tulang taleng si Colat teh dikumpulkeun mitra terus di ruang. Duaan tinggal reduk ngalitaneuh ku bedogna. Waktu ngadatangan kuburan Nini Usi, Gumilar ngahruk deui wae malahan di dieu mah rada rosa sumegrukna. Bari nyuuh kana kuburan nu muncuguk dibarengan ku melas-melis sasambat ka nu geus taya di kieuna. Rusras ka mangsa waktu keriung mungpulung narima kanyaah ti Nini Usi nu geus saperti kaincuna pribadi. Nini Usi istrina ti Sidik nu panglilana mah waktu ngadatangan basisir sisi leuweung sancang tempat Gumilar baheula waktu digembleng ku Aki Sidik dina motah nagalura Laut Kidul. Di dieu mah Gumilar tengah ruk seperti tempat-tempat sejen, tapi manehna ngajeng jenang tung neuteup mayak pakna lautan satungtung deuleu. Sanajan paromana hegar marahmai tapi jelas dina buleudan-buleudan herang ting surungkuy tina juru-juru panonah. Mitra nu panglilana waktu ngadatangan basisir leuweung sancang tempat waktu baheula Gumilar digembleng teh ya mitra. Seubeuh neuteup lautan, baragadal manehna muka pakaian ngabarengan luncat ngagejeburkeun maneh kana gulungan-gulungan ombak nu ting jalegur. Ku pamajid kadenge gorowokna sora Gumilar sanajan ukur hawar-hawar kasilep ku sora ombak. Aki Indik, iya dasang Aki.
Pamaji dadang rencang oge mitra sok sieun gumilar kumaha onam. Eta kumatak hariwangna teh make nyambat-nyambat nu geus aya di kieuna bari ngagejemburkeun awak kana ombak nu keur motah. Ngarasa risi bisi inya nuturkeun aki Sidik. Tapi barang geus teteh lagu milar teu naon-naon, jongjon icikibung. Badanna ditembragan gulungan-gulungan ombak nu ngagalura bari pasemona bangun nu suka bunga pisan. Pamaji dereg-dereg oge hatena bari rarasaan mah teu kira-kira kagetna. Kakarak nyaksian harita kumaha kahebatanana gumilar. Damun nu sejen mah tangtu moal bisa wala kaya deui. Badana digebot sarta didampret ku gulungan-gulungan ombak nu gedena saanak gunung bari ngaluarkeun sora nu ting jelegur matak peureus kekendangan. Sanggeus gumilar hanjat deui ka darat, pamaji leuwih-leuwih ngarasa kagetna. Riuk beungeut gumilar nu keur waktu tadi mah haleungheum cedeum tapi ayeuna ngadadak hegar marahmay. Teu beda we ti emas anu disangling. Tembong ayeuna mah meronyoy nembongkeun bubudeun anu saujeratna. Malah dedeulan pamajid mah gumilar teh boga wandana. Boh rupana siga balik deui ka sabaheula. Kawas pantes wandala laki langit lalanang jagat henteuk kumumu ku uleun lantaran dihakan ku katunggaraan hate. Raos Ujang, ngebak teh. Pamajid bari netep gumilar nu harita keur dibaju deui. Moal aya nu langkung, raos tibatan cai laut, Pak. Sanes deui matak nyegar keunana. Gumilar ngawalon. Rupina mah garuna laut kidul teh tidih nya nyiptakeunana Jang Uum. Pamajid nanyakeun pasangan galura laut kidul nu ayeuna memang kumahena ge geus kapimilih. Menanggu guru Tiaki Sidik. Leres, Pak, leres. Di dieu pisan nyiptakeun anak waktu abdi kapungkur di gembleng ku almarhum Aki Endik. Gumilar ngareret ka pamajid. Satengah manehna seuri kapi asem ku lalampahan baheula. Numantak di gembleng dina cai teh kapan sanyatana mah. Pikeun yang hareupan pamajid pisan. Heu lantaran manehna kungsi kasoran ku pamajid dina patelakna anu munggaran. Upami waktos diwarah jurus-jurus alif mah didinya Pak. Gumilar nyarita deui bari nunjuk kana batu lempar. Sumuhun Ujang. Pamajid bari unggut-unggutan telepas tina kagagetna. Lantaran ayeuna mah gumilar teh bener-bener geus mulang deui ka asalna. Taya riuk-riuk bangun bingung, taya gurat nu keur susah. Mun keur biasa mah samemehna mah umurna teh siga nu gagajlog bisa leuwih kolot. Tapi ayeuna mah siga nu merosot malik ngora eta meureun perbawa bubudena nu jadi berag bear marahmay. Lain ku sebab cirikna tapi eta ku kasusahna sarta kasedihna nu matak tereh kolot teh. Siga na kolot saanyana mah lantaran kapan ari umur mah bareng majuna moal aya nu acrok-acrokan. Mitra kaum dangu gancang na carita. Datang ka imah disampakeun ku kakaget deui bae. Babakuna mah nyarum nu ngarasa helok mirengeuh parobahan ulat salakina. Gurat-gurat katunggaraan hatena nu biasa minuhan riuk beungeutna lantaran dipangleungitkeun ku nu jadi anak, secara dadak-dadakan pisan ayeuna leungit tanpa lebih ilang tanpa karana taya urut-urutna acan. Nukari biar marahmay na bubuden nupinuh ku kagumbiraan. Sanggeus sarerea ngariung di tengah imah, pok bae gumilar nyarita ditujukeun ka Nyi Arum. Geus majeuhna mulang yum, melangkah lembur. Gumilar bari ngareret ka pamajikanana. Sarang yoyum Kang. Nyi Arum ngawalon semu-semu ngagalenjung. Haan, nyakan tenan atuh. Pangnangkang ka dieu oge kapan nyusul yoyum. Tos cekap pundung teh ulah kata terasan. Gumilar bener-bener ayeuna mah geus balik ka asalna. Imutna tembong deui nu pikeun Nyi Arum mah dalah pikeun nu sejen oge eta teh imut anu munggaran. Tisaprak hatena dirobeda ku kanalangsaan ditinggal budak. Manehna boro-boro bisa seuri nyarita oge saperluna pisan. Bade iraha tuh Kang Bulih teh? Atos we enjing we. Har itu
ari kohoyong matutong mulih deui Kang Um. Ngaraos regreg lah ari pacak sareng dulur teh. Arman Mairan riukna ngaradak alung. Sumuhun atuh Ceuk. Tos we tong mulih deui ah. Nyining sih nyarita ngageuri sarua duanana oge pada mikabeurat. Ih, lain teh hayang riung mung pulung jeung nu jadi dulur. Man, kapan Akang oge digaruh teh loba kamelang ieu teh? Sepuh-sepuh tos sakitu sareatna. Mikirkeun deui Nyi Sari, kapan kudu bener didikanana? Gumilar bari ngareret ka Arman, ret deui ka Nyiningsih nu diukna deukeut salakina. Ulah enjing atuh Kang Um, kapan si Ujang keur mancagahar? Leungiteun meureun upami teu mendakan heula mah. Aeh nyanya. Iraha cenah balikna teh? Gumilar nanyakeun budak Arman nu harita keur nganjang ka akina di Macagahar. Panginten pake eto mah. Margi ku abdi teh dicarap ulah lami teuing. Arman Mairan. Eh nya atuhkeun. Keuna tidak guan heula mung bapak. Gumilar bade ngararet ka pamajit. Wayana bapak mah kedah ngiring ka abdi ka Garut. Ke bade salamina kitu di Garut ieu teh Kang Um. Arman nanyakeun. Nya salilah na. Apan Akang teh cuang cieung sanggeusna teh aya aki endik sareng aki empi teh. Bener kolot-kolot Akang nu sajian mah masih keneh rampeg. Tapi ih, dah teteh teu weleh keueung atuh. Atuh ari abdi di dieu kumaha Kang Um di kantun ku pamajid mah. Arman saolah-olah teu nyaluyuan mitra. Saolah-olah teu nyaluyuan kana kahayangna Gumilar. Arman, Arman mah di dieu loba batur. Pagawe rayap, seputah can coceng. Ngan wiat be pajaratan ini usi man. Panglongokan keun. Mangga. Tangtos Kang. Geuning kitu kapalai Kang Um teh, Pak. Arman ngareret ka pamajid. Sumuhun, nyatena naon. Ujang, adik kapalai tuang raka bapak kedah di Garut mah. Ujang mah atuh di dieu bilih aya karadepet wartosan we ka pamurtala caket ieu. Cek pamajid nyaritana bari rutret ka Gumilar jeung ka Arman. Memang Arya teh mah condong ka Gumilar, geger mah dihente-hente oge. Beda neundeun ka Nyaah, turuk-turuk aya amanat ti aki Sidik kapanan waktu jumeneng keneh, ngipat-ngipatan ka pamajid nitipkeun Gumilar supaya dijaring diaping diitenan ka ayananna. Mitra kaum dangu gancang na carita. Saminggu ti harita Gumilar pamajid katut nyarum. Isuk-isuk keneh pisan ges. Cuk celak kana wahon. Wahon kontrak nurek apa mengpeken. Maksud mah rek marulang deui ka Garut. Kabeneranana teh Bahdira jeng biureh keur araya di Miramareu. Deratang na bareng jeng Ganjar. Nyaeta anak Arman nungan hiji-hijina. Nu umurna ukur beda mimingguan jeung Wijana, kolot Wijana. Jadi Arman teh gaduh anak atanapi putra ngaranna Ganjar, lalaki nya. Duka ta Ganjar naon tungtungna mah duka Ganjar Setiawan, duka Ganjar Surahman. Manggang oge teh apa? Kurang teraskeun. Duka Ganjar Pranowo. Mitra kaum dangu teu wudu atuh anu jarajap teh meni meni ngajreng-jreng di sisi jalan mitra ngajreng-jreng di sisi jalan paraksa jeung Maimol ngan bati carinakdak papisah jeung nu jadi anak teh Bahdira biureh katut pagobang nu ngahajakeun datang ti Cibalieur samata-mata rek mileuyankeun ka nu rek marulang babakuna mah rek manggihan pamajid guruna pribadi maklum rek indit ka jauhna nu can karuhan bakal pibisaeun panggih deui. Puguh ayeuna mah pamajid teh sasat nyeun pindah ka Garut dibawa ku Gumilar. Dina nyaksian nu baralik teh hate mah rusras inget deui ka jaman anu geus jauh ka sorang. Tah mitra, aya di dulongeng Gumilar sari ka hiji nya mangga supados nyambung darangukeun heula di ditu nya Gumilar. Urang teraskeun mobil geus ngageuleuyeung maju lalaunan. Nu ditinggalkeun tingga rupai mileuyankeun. Kabeh-kabeh jajab teh ngan ukur ku paneuteup. Iwal ti Arman jeung Nyiningsih nu terus nganterkeun nepi ka Cigodeg.
Mun aya waktu umaha yang sakalian langsung ka Garut, karasana kacida beratna ditinggalkeun ku Gumilar teh. Lain bae ayeuna geus jadi dulur, tapi sobat medok teh jaman keur ngora anu sarilana sakasuka sakapeurih sarta silih belaan. Dina sakalieun salah saurang katarajang bancang pakewu. Eleuh waktosna kabujeng CF Mitra. Cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka. Permios. Dadah kasarika tampi pangbakti di sawasi.